yang ya otnya si dulu aduh tilu kali aja guys lagi ayah kabur terus nipu apa bodoh yang diburuhan ah ayah nggak biarkan ya aduh tapi kanya ditutup gimana aja moments later. Loh, sia awas kalau mun geus cager. Ditagih deui mun nipu deui geus 3 kali mania rek nipu deui wae. Kira aku kudu dilaporkeun ka desa geus. Aduh. Karaos, karaos, karaos. Karaos. Jadi nguyokan itu teh saha geus. Eh, ganeng. Hah? Karaos. Hello, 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 hello.